manawi ayah kamu dedelan Kang Asep, Kak Payun mudah-mudahan didoakan. Sing hasil sa panenja gitunya Kang Asep. Nah, mudah-mudahan. Nasdem. Ayo dulur-dulur ARD nunya aka lembur Subang sager singkil ngawangun Subang jeung ARD urang Subang sager singkil ngawangun Subang jeung ARD urang Subang pas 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 Kang Asep Rohman Dimyati buka telah ARD tea bakal calon Partai Nasdem. Kang Asep Rohman Dimyati 9 di ARD IKA bakal calon Bupati Subang ye partai Partai Nasdem. Ayo sedulur-dulur ARD sing emaning deso Subang gotong royong ngebangun Subang karo ARD sing putra Subang gotong royong ngebangun Subang karo ARD sing putra Subang pas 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 Kang Asep Rohman Dimyati Partai Nasdem. Kang Asep Rohman Dimyati buka telah ARD tea bakal calon Bupati Subang hari partai Partai Nasdem. Ayo dulur-dulur ARD nunya aka lembur Subang sager singkil ngawangun Subang jeung ARD urang Subang sager singkil ngawangun Subang jeung ARD urang Subang. Ayo dulur-dulur ARD nunya aka lembur Subang sager singkil sager singkil ngawangun